Eling-eling dulur kabeh, ibadah ulah campoleh, berang peting ulah weleh, bisina kaburu paeh, sabab urang bakal mati, nyawa dipundut ku Gusti. Mana kudu ati-ati kana ibadah sing ngerti, karasana keur sakarat, nyerina kaliwat-liwat, kana ibadah diliwat, embung milampahkeun solat, kaduhung kaliwat lengkung, henteu nyembah kayang agung, sakarat nyeri kalangkung, urang teh teu meunang embung, urang teh bakal dilungsur ku sifat Ghafur, malaikat nu ngalungsur, aduh abdi palalaur. Masya Allah matak gelar, di akhirat kabeh gelar, tina pakuburan ngencar, karumpul di alam mahsyar, ari ngaran mahsyar eta, palataran anu rata, panasna waktu harita, panon poe 7 hasta, henteu aya iuh-iuh pikeun urang tempat nyuuh, salawasna ge pakeuh, ngupingkeun neraka ngaguruh, awak urang dirangsadan, henteu boga papakean, gawengan ider-ideran, neangan anu nulungan, tidinya tuluy digiring, sina nyorang cukang ramping, seukeut alabatan pedang, lembut alabatan rambut, dihandap seuneu ngagolak, legana mangimplik amplak, saheab ge awak asak, seueur anu tingkoceak, kafir jeung fasek ngaromong, bener nabi teh teu bohong, geuning ayeuna katembong, ngan urang anu beudegong, bareto mah teu percaya, sugan teh ngan ukur beja, ayeuna mah teu sulaya, pahala siksaan aya. Aduh indung, aduh bapa, kutan teh kieu rasana, jadi jalma nu doraka, kudu asup ka neraka. Elingkeun ieu pitutur ka sakabeh dulur-dulur, elingkeun si